juriat Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ku kaula dimulyakeun pisan. Kaula tileuleutik geus akrab jeung para juriat. Karena Abah sepuh baheula sering kadatangan para juriat. Di antarana Al Habib Toha. Kula masih sakola SD keneh. Harita asal datang ka dieu hayang ditijekan ku kula. Habib Toha. Alhamdulillah di tengah-tengah urang hadir cucu daripada Habib Toha. Mudah-mudahan sababiah hadirna para habaib ieu urang dihadiran ku junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abah kaula ngomong terus bakal berkah sia dititah dijekan Habib. Ku kula ditijekan terus be. Datang ka kula ku hari dewasa ge kula sering dijekan Habib pandan wangi. Ku kula ditijekan be eta teh kuna mentaan rokok bae nya. Pada harita Abah kula pernah nyarita Habib anu unggal peuting ngimpi na ka panggijeng Kanjeng Rasul. Habib anu harita haya keneh kukul ku Abah teh di kenalkeun ieu Habib mun uluk salam ka Kanjeng teu dijawab nyana teu dahar teu nginum terus be mun can kajawab. Jadi unggal poe bil yakzoh asal uluk salam ieu langsung dijawab ku junjunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah Kanjeng Rasul harita sering memeluk para cucu-cucuna. Abah kaula ngomong tah Habib anu pernah dipeluk, Habib anu pernah dipeluk ku baginda Rasul. Masya Allah bari ngomongkeun ieu adalah cucu kaula, ieu adalah cucu kaula. Ternyata Kanjeng Rasul teu ngomongkeun kudu dites DNA. Jelas berarti di negara Indonesia ia adalah cucu baginda Rasul masih aya. Alhamdulillah ya Rabbil laulahum lahalaka ahlul ardi. Jika tidak ada curiat sang baginda niscaya akan hancur bumi ini. Masya Allah, laulahum lahalaka ahlul ardi. Maka dengan masih berdirina bumi-bumi, ye jelas masih aya putra putri daripada sang baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan para juriat semakin diberkahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbah.